deket tinggal ngarah balik ke paling kan. Nih, mending kan dia ngarah deket. Dia ngarah deket. Apa? Urut kayak pertigaan, kontak ke kanan ulah ke kiri. Pakai kagannya alaman kali itu mah. Tadi mah jauh kerjaan aing mah. Langsung ka ngador, kita mah ka lapak ngador kali. Jelema miis. Kan ieu lemes. Pelaguk jauh kena ka dieu, tadi mah jeung ngaloba jelema imah ieu ke jalan ieu. Kemana?